Loba leho. Ah, ku urang bales ya. Ih, sakuyung. Wah, eta kali ewang. Kuat, mana? Ih, naon euy? Beli batu ali. Mana nih, Pak? Keong. Keong. Keong, tahu mah lain batu ali. Loba keongan euy. Loba. Loba. Aduh. Ayo buru, ayo, ayo buru. Anjir loba keong euy. Ayo buru, ayo. Bukan aneh tuh nih. Ayo, ayo. Loba keongan. Ah, menang. Mana? Tah, keong. Ya, ya, loba. Oh iya loba. Nah, iya. Oh iya loba pisan. Ieu mah eueuhan hiji bebangke eh. Uyung mana mau neangan? Erek pan ieu neangan di dieu. Eh, Uyung, mana aya tandukan? Moal ge ieu atuh. Kan ieu mah aya tandukan sia. Yang racun eta mah mana ah? Bebas ieu. Ya namanya kan Ieu mah kopi menang loba. Lah dia ah. Ya bro, tah kumaha tah kan bajukeun tah. Tah kitu tah. Baik kieu urang pasar. Tuh tuh di ditu teh. Terus loba. Keong racun. Dah ayo yo. Tuh hidup kene ieu mata alus beda beda lompat. Mana dah? Yuk. Ayo yo. Euy urang neangan heula keresek euy. Buru mana kuyung mana Heula ieu neangan heula. Iya eh. Loba euy. Mana neangan? Nah, dah. Lain kita. Ya dah. Pulang kan ayo mana raya bakal menang tuh. Tah, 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 tah. Tah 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 tah. Auhan enggak ada. Ah, loba euy. Kita ya sepenuh ada. Ah, menang tah euy. Bang, Nah, iya. batu we. Ikran dah. Lain. Loba. Nah, di dieu loba mah di sisi-sisi. Iya abi menang loba. Tah, ah bangkena. Bengek. Dah iya dah abi dah menang loba dah. Terus asa ngesor. Cuk. Ih, meni sare wae. Naon? Nempel si Anggun henteu. Teuing. Kali gak can panggil si Anggun. Nu sore itu balik-balik. Tadi tadi ngomong rek ngadu kacang diajak si Ibit. Aya eueuh jeung si Bintang. Udah eueuh. Eh si Bintang aya eueuh. Oh, kecet-kecet oh sorana. Tinggal sana ningali. Oh, si Eda eueuh biasana barudak teh di garimu. Sok garandeng tapi eueuh. Oh, teangan atuh juk. Oh, neangankeun. Ah hoream ah. Sun jauh ulina. Nah, imane. Hoream can mani-mani acan deui ah. Nya hayu atuh teangan nih ah si lampar si jaramah ulina. Pernah rek itu keur ngulubu suuk besi tutung. Puguh atuh geus tutung teh tadi emen ngadan sare. Heeh, coba emang sang urang ieu cukup lah. Ayo anter hitung neangan si Sangun. Ieu kan ngulubu suuk. Eh mana tuh ngadon tinggalkan sare. Kemana di budak? Ah, Nih terepal pisan orang, si nu ngublag ge tukang ngerok. Kenapa geus dangdan isuk-isuk. Mana atuh belut teh keluar nih. Menang-menang tadi. Aneh hese teh menang-menang. Tong wae naon garane. Nah, sawawu barudak teh sorana. Budak Cikedah palingan aya ka dieu. Itu ah. Nya benar budak Cikedah. Hei. Oh. Saya itu saha? Bunga. Wah. Enak hayang. Heuh, bisa aya di dieu. Kangen teh Kamis. Kangen teh kangen ka urang. Mana kena naon? Biasa Mis dengan putut loba. Loba pisan sia Mis tututna. Oh, ngelatutut. Dengan ningali loba teh, terus menang sakumaha. Aya we sakeresekeun mah. Bukan ningali. Loba kan Mis? Heeh, loba Mi. Barsaan mana ini? Nya oh atuh. Mis, Mis, bisa pikangen Mis ka mana wae. Bisa aya we di imah mah Iro. Mana kangen kasih ke Mis dan Heuh, kangen nah apa cicing di imah mah Iro? Udah, panan Ma Iro nulungan Emis. Kan Emis kan setelah tabrak tabrak naon? Mobil, terus kemeh teh. Mobil di mana, Mis? Nah, atuh teh maot tuh. Sia kedah kalau aku Emis maot. Heeh, kan biasa nih etanan sok ditabrak mah numpak heeh, ditabrak masuk maot. Kan diurus ku Ma Iro dina we. Ladekan nya Ma Iro ngurus naon naon nu nyeri. Teu sagala we nya. Sok atuh buru ngalah deui leuh pinuhan deui ieu. Ayo atuh anculung. Buru atuh bisa anculung aneh mu. Mu asok sok eta buru ieu pinuhan deui. Rame we ngeunaheun ada pisan cenah. Buru Emis ningali di dieu. Itu lah di itu tuh kabeh tuh, ada di itu tuh, tuh bapisan tuh. Kedah, kedah. Hah? Hah? Nan Mis? SKM aya di mana? Aya, si wae mah tara ka mana? Eh, meni aya wae. Iraha eueuhna si keme. Nyawa ka mana wae meh? Matakna balik atuh cicing wae di dieu ka era. Itu imah kosong, kumaha aya jurigan da keung mun ngelewat teh. Terus nyawa matak nanyakeun si keme oge hayang balik, ngan hoream panggih urangna. Ya. Ba ah imah kosong oge ah. Mis ya Mis, mis ya Mis. Tak buru atuh, nang loba. Aing tara ka mana si keme bener? Tara paling oge eta ka kebon ini denitan. Kebon sih sabaraha? Isuk-isuk balik lohor. Isuk balik lohor. Ah. Ming tek balik ah. Balik atuh. Oh. Kangen imah urang di di apa wae. Tempatan. Naon eta mau impun teh ah karunya etakeun. Tong buru ngalade itu balik itu loba tuh. Murah tuh Mis anjur. Tuhan we. Ayo tuh loba keneh di ditu. Itu itu belah itu barudak tuh. Buru teangan teh beladinya loba. Gede pisan. Sok buru. Mis ieu Mis, menang loba Mis buru Mis. Itu belah itu tuh, Neng, belah itu tuh. Tuh geuning. Sudah nama budak teh. Mawa ulin jaramah kasih anggun. Hei. Aya nyai, aya nyai geulis ka mana wae? Emang kumaha damang? Damang. Kan nempoan budak urang teu disangun. Hei. Weh, weh, weh. Aduh, aduh. Si Angun mana? Cicing, cicing, ka mana mana? Itu kangen ka urang. Kangen pisan. Ah, cicing, cicing heula anan, aku kangen pisan. Itu barudak mah di ditu atuh jeung susul ka itu. Nanya ke si Angun, buat si Angun teh. Oh, urang sanggunan. Si Angun mana? Naon nanti jeung si Anggun. Cenah jeung maraneh arulin. Nempo si Angun sakian arulin. Teu sakian. Sakian dia tadi ge henteu jeung si Anggun. Ka mana ulina atuh si Sangun? Duka atuh da tadi ge diajak teu aya. Ka mana ai budak? Melang dulu ini. Mis, eta deuk ka mana? Eta tutut ka dieukeun eh. Weh. Weh itu aduh, budak itu aduh. Buruan. Eta cenah budak ai mana eh. Itu teh ngajemurag ani. Mana ngagawe? Ah, innalillahi. Susu urang Cokot itu barudak eh mana? Kenapa tuh di tuh di lembur tuh di dieu barang kodok eh mana? Lah, urang ngalapak. Itu cokot. Ya barudak ya. Ya. Tuh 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 temurag tuh. Nggak bawa ke urang. Sok bawa. Ya kemeh meni. Sok sok dieukeun. Anu takut Batur eh. Itu bukan Kang Rohim. Rohim. Kang Rohim sih nyerah. Bukan. Dia kan. Sakit terus di bawah. Ya. Iya, Wak. Situ tuh sini tuh. Iya. Ya ya dah. Meni atuh meni mana nih bae perasaeuti kudutna oge. Karunya nu barudak. Main mau wae. Oh nya ai Uwa. Da urang ngelung ngalaan. Iya cenah Uwa, Wak. Mana iraha ngelung ngalaan di titah hancur ge embung. Iya cenah Uwa tah. Poho, Wak. Tuh alasan Kumaha enak. Euy, da maneh sahabat muda urang. Mana alhamdulillah. Oh nya. Eh mana mau balik? Eh, Kumaha mau balik urang mah. Udah euy ka Ceu Irok. Di, lu itu Siga monyet tuh nya. Eh lah susu urang pindah ka dieu. Ah, udah balik ieu. Ayo geus kieu kumaha? Balik lah. Tuan. Oh, abdi oge baraseuh. Baraseuh. Oh, abdi ge ieu yuk. Tah guyung di Geura balik. Maneh. Maneh. Geura balik, geura ngaraji geus murit. Ayo ah. Ayo atuh yuk. Si Anggun ka mana? Ke apa, Wak? Waras diajak ke saya. Tadi tuh kok abi teh diajak jeung si Ros teh nya. Ai maraneh ada di barawa deui lain tukang ngala cai, lain tukang maraneh teh. Murit ah. Aku tuh, Wak. Nah balik ah. Nah digirang we itu bersihkeun ah. Jadi rujit ah. Wah, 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 mama mana? Mama mana? Tadi nangan maneh. Emang di mana? Abi di kamar. Kamar. Tapi keur gering, mama meni hare-hare. Senyoko tadi indung maneh neangan maneh. Indung maneh neangan melangeun sia neangan ka itu ka jauh. Ka sawah. Nah, abi mah tadi di kamar. Di kamar. Tadi indung maneh neangan ka itu eueuh. Di juru. Nah, tadi mah di juru tuh. Goblok gue. Terus enak indung maneh kumaha geus neangan ka itu. Hoi. Sama tadi di kamar. Udah kan anaknya. Cu, budak sebalik, Cu. Cu. Seburit kieu can balik. Ya kieu can balik di sawah eueuh di teang teh. Cu. Karunya indung maneh neangan. Tuh, tuh, kebeneran. Iya. Terus balik indung maneh, kak balik karunya tadi teh. Iya, ayah di dia di kamar, gangguan mah tadi ge. Ayah. Ayah. Iya, sanggun. Ayo mana indung neneangan di ke sawah. Gering cenah teu ngareunah. Nah, tadi gabi di kamar. Tadi ditoong eueuh. Aya di juru nu digulung ku simut. Mana kabina-bina kok cieu cicing di juru. Mau bener-bener nu neangan noong tadi teh. Eueuh. Ayo we. Empo ilung piko ilung babalokot tadi mah tuh senang bersihkeun. Ih, santrukan ke sawah gerak kasusukan. Usaha. Si bunga, si bunga bonge. Aya si bunga di ditu. Kan di lembur itu cenah. Oh. Cicing teh Nah, mana nepi ka dinya neangan. Baru kanan tuh jeung barudak untung aya batur barudak. Ningali karunya indung maneh nepi ka ditu neangan. Tapi mah tadi di kamar. Nah hariwangkeun. Ngomong atuh kitu. Udah lah si bunga kumaha can balik ka dieu mah. Siga apa mah da eraeun juga nu eraeun. Da barang padok keneh. Oh, nu saha deui dipadogna? Saha? Eta ku keong-keong barudak oge kot ka dipadog. Keong. Keong. Gusti nu agung. Lah ali urang. Urang teu poho geus babalokot tadi mah emang bersihkeun teh. Oh, aduh garam mandi juga. Anas melang. Oh, nya maneh ini. Urang kita apa di sugan teh eueuh di kamar. Tadi urang cicing dia. Mung aing sudi kayak kos maneh kitu bolokot ah. Oh, lu mah maneh teh bantuan urang, bantuan untuk si bunga ke sawah. Iya tuh. Ah, bapak sih salin. Oh, juk burung kayak ngopi suuk tuh aya suuk geus asak. Geus. Oh, tuh yang ngopi. Maneh deh kamu. Tinggal karunya indung maneh. Nah, lah abi mah tadi di kamar. Hah, gorowok atuh ngomong. Leles, lieur pisan. Abis teh Terus ngopi naon teh maneh atuh? Tuh, nuju lieur ya. Kita tos sakadeakan naon teh. Edah, ayo ngaos. Edah. Dah. Ya, kedap atosan. Hayu. Ayo. Ah, capek. Sebaiknya paling mana? Heeh, aduh, itu teh. Oh, heeh ini teh. Hai, sia ngomongkeun Eh, sia ngomongkeun naon? Teu, teu ngomongkeun naon heuh. Teu ngomongkeun naon. Eh, sia ngomongkeun naon? Teu we. Ayo orang ini aja. Tadi ngarit. Terus jangan aja. Anji alaina minas samai Allah anu mulia mugi ngalungsurkeun ka abdi sadaya bilangnya cahe nu seueur. Anggun. Hayu ngaos. Ngaos ya, Gun. Ngun. Ngun. Hayu ngaos. Ayo urang ngaos. Gun, itu nu aja. Mari ngaosnya. Juk atuh. Mah lain lieur. Mari weh. Sing pintar. Assalamualaikum. Ayo Gun atuh. Ayo Gun, silaturahmi. Yuk. Allah. Ya Karim. Allah ya Karim. Alaina minas samai ma'ami Allah anu mulia mugi ngalungsurkeun ka abdi sadaya di langit cai nu seueur. Allah ya Karim anjir alaina minas samai ma'ami Allah nu mulia mugi ngalungsurkeun ka abdi sadaya di langit cai nu seueur. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. Assalamualaikum. Ibi nih tanginas mana nu lain? Teuing ditinggalkeun da mung bareng si keneng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. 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 Mana Ira datang lagi? Tadi mana? Lain sengaja dah. Kenapa geus sadar ieu? Kan we. Urang ieu pas tadi jo asli. Kaituan atuh Embung atuh. Wae. Di gaji wae. Di ditu. Udah aneh aneh aing. Pengajian ini. Oh nya. Wae, diangcem wae. Eh atos atos atos. Yung, tong di mah eta si bungke di mana? Nya di ditu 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 pindah-pindah. Euy. Mana mana? Ya urang ieu aja apa? Apa nih? Dah mana dah? Nama ieu jauh. Mana mana? Ayo masih ada ieu. Mana mana? Naon atuh di riweuh. Bae dah. Ini urang ieu. Amun atuh di poek. Dupe cari cing teh. Kayak kapakeun kumaha. Ih, Babi ka Ieu mana tadi jeung urang di dieu, jeung urang di dieu. Enak lah aduh hayam. Yang baru udah ada rasa lah ya si Una ju alo heula. Nya. Nya, nya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nurjana Hidayah. Sok aratos barudak. Maka ari aratos mah nya. Tah, sok ayeuna mun teh anu tadi anu kamari nya. Alif jabar A. Iya. Oh, jabar. Alif jabar A. PSI. Alif ulang. Jadi dul. Alif jabar A. Alif jabar A. B jabar ba. B jabar ba. T jabar ta. T jabar ta. C jabar sa. C jabar sa. Abatasa. Abatasa. Sok sakitu sakitu heula. Alif jabar A. B jabar ba. Ta jabar ta. Sa jabar sa. Abatasa. Nah, sakitu sakitu heula we ngarah ieu ngarah ngarah tenget kana aksara nya. Anu ieu jabar tah ieu teh alif jabar A lamun aya cecek di handap alif JRI nya. Sok sakitu sakitu heula we. Hai barudak sok eta ngarapalkeun eta nu encan. Sok. Teu we ketahu. Sok ibin, enak ibineun ayeuna nu kamari mana? Wah ya wah si Mian jeung si Uyung wah ngadu hayam. Kalah kamelong ai keur magahan teh sok anu kamari apalkeun. Macan barelak teh. Sok bin. Aneh dah. Eta gerak sok. Ih, sok ngarapalkeun ngarapalkeun. Sok alif jabar A, Alif jabar A, alif BRI, alif BRI, alif PSU, alif PSU, A I U, A I U. Sok. Alif jabar A, alif BRI, alif PSU, A I U. Nah, kitu nya. Tos. Tos pinter. Sok apal-apal ngarah isukan teh di tes teh nya di ieu Bandungan teh sing apal karing magahan teh moal hese teuing. Sok neng. Ai neng naon nu kamari mana neng? Ayeuna teh nya. Teh Jakarta, teh JRT, TPSU. Cing bener ulah cocodean ngaji teh pamali maneh teh. Ngaji teh cing balenar, ulah cocodean maneh mah panon ka mana wae, geura Quran muka panon ka mana wae. Atuh mah tenget-tenget kana Quran teh. Iya, Bu. Sok anu cing balener, sok cing balener. Maneh teh pan dititipkeun ku kolot maneh teh. Titah ka wa teh titah ngaji, titah bener, cing tenget kana Quran. Sok, kadengen teu? Dengan Bu. Heuh, sok nya arapalkeun. Wow, jabar wa. Sok, Neng. HP. Jabar. Sok Neng, enak. T jabar ta, Jabar ta. T JRT, JRT, T PSU, TPSU, Tatitu. Tatitu. Sok cing. T jabar ta, T JRT, TPSU, Tatitu. Nah, kitu nya. Apal-apal Neng nya. Heuh, ulah kade, ulah mun kana aksara teh ta ieu. Jabar di luhur, JR di handap nya, PS tah ieu cocok PS tah. Jadi PS tuh jadi tatitu gitu nya. Sok geus. Ayeuna kamari mah sok tos beres ayeuna mah tangtupkeun Qur'ana. Tah ayeuna nya ieu. Sok ayeuna mah nadoman lapar wudu we. Apa teu? Apa? Oh, cing coba. Fardu aya genep hiji niat masih tegak dua ngumbasa kabeh leungeun dibarengkeun jeung niat tilu ngumbah leungeun dua serta siku anu dua opat ngumbah rambut sirah serta ngarit eta sirah lima ngumbah suku dua serta ngumuncanganana Genep tadi teh merele teu salah mun teu merele. Tah, gitu. Wa weh nya wa. Oke heula. Enak urang tebakan heula nya ieu. Sok wa. Rek kemana? Tah ayeuna tebakanana nyaeta rukun Islam aya sabaraha hiji, lamun nu apal eta ngajawab, misal rukun Islam teh 5, kajawab kabeh tah eta pangpayuna. Wih. Abi wa. Rukun Islam anu katilu naon? Abi we wa. Abi kata. Abi we. Zakat, zakat. Heeh. Jig. Wih. Nah, jika di jalannya. Kuyung tuh man, kuyung. Kuyung. Urang bisa euy. Buru maneh mian. Bisa maneh teh. Ayo, tuh anjung. Tah ayeuna anu kalima. Abi wa. Abi wa. Abi abi. Tuh urang heula. Mun haji wa. Heeh, benar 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 Ji. Ji. Dadah. Eni. Kan dapat urang sieun balik naik. Oh, ada ngajak ini tadi. Iya ah. Mian tungguan atuh. Urang can ieu. Sok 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 sok. Aku awa deui wa. Itu si Mian suka buru balik ah, sieun. Yuk. Anu potongan. Oh, heeh. Ayeuna ah, hayu urang gantung ayo di ditu. Ayo kenal lu. Ah, maneh mah lila. Ayo ah, ayo ayo ayo. Beta si Mian rukun Islam anu kalimanya. Anu kalima. Ari nu kahiji. Abi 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 abi. Abi. Di Wah, Anggun. gitulah. Assalamualaikum. Ade di jalan, waalaikumsalam. Anggun tungguan. Heeh, sok. Wa dewa, wa dewa. Anu kadua. Sholat. Abi, abi we. Si Ibin, si Ibin. Abi. Bayahna we. Neng. Nah, ayeuna nya ieu. Pak. Heuh, si kade di jalan aja. Hati-hati, waalaikumsalam. Tah ayeuna rukun imannya. Jadi. Aya rukun iman aya sabaraha hiji? Genap. Eh, si keneng. Heueuh da mata rambung si keneng teh lilak Belet heueuh si keneng mah si keneng. Ayo ah, buru ah balik ah. Ayo, ayo, Si Neng, si Keneng wae ditungguan. Lila. Hur itu geus peuting tingali kieu. Heeh, tungguan kayak si Keneng meni lila geuning. Ayo buru-buru geus bae bae tinggalkeun tinggalkeun. Ayo atuh tinggalkeun we ah. Udah lagu ditungguan. Madak ngalila, madak ngalila belum. Isna abi mana? Neng sana Neng. Iya pakai. Iya iya sudah. Iya, Bu, jalan ke mana? Assalamualaikum wa we. Assalamualaikum. Ini atuh mana di tukang lalaki. Nih, mana laki laki? Nyai, itu di tukang sieun ah. Assalamualaikum. Ya Allah, mugi dipaparinan abdi jalu we hiji nu nyaah ka abi, anu bisa ngaresekuan abi, nu bisa ngarubah hirup abi. Ya Allah, wios nu teu beunghar oge atuh ya Allah. Hoyong we anu gaduh imah agreng 10 tingkat, boga mobil 7, sakitu ge cekap ya Allah. Ya Allah, moga dikabulkeun doa abi ya Allah. Amin. Nih maneh nih sarakah barang penta teh. Nu doa teh sarakah kitu sieun kabeakun. Amin. Dah sakit teh sederhana sakitu teh 10 tingkat mah eueuh naonan atuh. 20 tingkat kakara istimewa. Ratu sugan we atuh bisa dikabulkeun doa abi teh. Nya doa mah atuh ya Allah, sing dipaparinan rezeki anu halal nu barokah gitu. Nu cukup we kitu nu sarakah teuing mah doa teh. Kan eta ge cukup. Cukup kurang cukup sih. Bae cukup sakitu oge. Kan Allah mah maha kaya kitu nya sugan we dikabulkeun. Maha kaya Allah. Heeh, sugan we dikabulkeun tuh ya Allah. Cing dikecilikeun ayeuna Maneh ibadah pisan. sing leket. Ini unggal waktu salat wae. Oh jujur eta geus beres can. Geus. Itu pang ieu keun jeung pangnyusulkeun barudak. Eta dengekeun recet kitu aya naon. Bisi aya ieu, bisi aya jurig naon, aya anjing ke. Diburu sok dudak anjing geuning barudak teh. Mending kela atuh mending ngadoa ge can beres kabeh ieu teh da mesti kena eta menta. Atuh ke salat subuh ngadoa deui sing loba. Diburu jug tahajud atuh naon ke. Ini salat tahajud mah nya beda deui doana, mentana beda. Naon deui? Heuh nya aya we engke penta deui. Ini orang ge sieun ah paroe. Imah mah bensin atuh naon ke baterai. Mana boga bensin baterena. Nah, pelang dada tuh jangan tuh belah ditu nih dapur. Oh atuh. Ya buru. Heeh, can balik ge Nyeri suku sama rematik. Heeh, bae da mana sakebon ieu kurang we susulna. Kan masih jam sakieu can baliknya. Heeh nyeta. Kiki anu nya. Yang we di pepageun. Bae kiki anu nya. Bae ame katingali urang sok salat. Mana sok ria itu. Bae atuh. Hayo pakojod gerak. Wah. Wah, bae ame katingali ku batur urang sok salat lain maling wae. Kudu maneh, kudu apaleun atuh ibadah mah batur. Bae ah. Allah we. Mana di mana bensinna? Nah, Bang Dada. Iya iya geuning geus aya. Heeh. Kurang iritnya. Assalamualaikum. Salah. Aw. Ini teh heula urangnya. Ini mana bensinna eueuh. Bensin baterai mana? Urang kumaha nyusulan poe. Wah, caang saat itu lima ge da. Anjir bensin urang. Ayo murah atuh. Ayo ayo ayo. Ayo. beres sholat, nyusul maneh kan balik. Wah, aing wah, aku nyingsieunan. Aing nyingsieunan nya rasul maraneh. Wah. Bener ya, Wak. Wah. Bohong, kita mau bohong. Ah, lupatan naon kunaon. Tuh, Wak. Wah, tuh, Wak. Pocong. Pocong di mana tuh? Ah, Itu Wak tuh di ditu Oge. Wah, ayo Wak anter balik. Ayo, buru, ayo, ayo. Wah, tuh, Wak, buru, Wak. Ayo, Wak. Sieun wah, ayo anter balik. Ah, ya deket. Pocong di mana? Cenah. Sok riweuh ieu budak ini. Urang nyusul ngadon ditinggalkeun. Ayo, ayo. Lalu. Puas, euy. Mandi lah. Salaan. Awas bilang di kieu di geseng. Iya bae dah ditali kolot. Mana sih pocong? Oh, barudak eta nyusieunan barudak urang. Nalikeun. Kalian nih, Yung. Bentar, Yung. Pagi, pagi jangan itu. Nah. Puas ya aing di heureyan, matak naon penting heureyan sangguan. Nya urang tiga pocong, nyingsieunan ku pocong.